Oh, mantap euy. Jeung mah aing teh kabogoh, aduh beungeut aing ganteng kieu. Nah, anjing. Geus aing mah ieu deui mah gagal deui lah beungeut aing ganteng kieu mah. Bre. Urut oli itu. Pelangi pelangi. Eh. Goblok deh anjing. Eta budak saha goreng patut kitu aya di tempat tongkrongan urang. Eh, Boy. Mana budak saha? Wih, eta palabakulon. Heh, mana adi saha? Adi si Dadung. Emang adina si Dadung kieu? Teu pantes teu tiga jelema maneh. Abang kene geus dauk, sabar weh hamba mah. Tah, mumpung aya adina nya. Bebeja si Dadung aya di mana nya? Eh, ari lanceuk maneh ka mana? Terakhir apa enak? Cik si Aan datang bere nyaho lamun barudak nanyakeun. Teuing lanceuk urang ge di mana, urang ge ngendong di aki. Wih, oh tuh sugan teh apal. Geus atuh ah, urang dibalik oh. Ayo atuh sok atuh. Ayo. Ayo. Aduh. Ih, si Lupan euy. Man. Man. Man, man. Woi. Man. Naon? Kumaha klinik tongpang teh? Oh kabar kieu. Di, tenang pul. Tenang tenang kumaha yo. Kalem tapi lain ieu kiai mah. Lain Dukun. kiai. Dukun. Terpercaya teh dukun teh. Terpercaya di. Itu menang di Banten. Nang di Banten ya? Oh, oh. Geus atuh hayu. Ayo. Heeh. Geus tuh man. Aing kitu kepala heula. Ayo sok. Aing mah bingung. Kiai eueuh, dukun ka saha nya? Lieur aduh. Geus ah makat heula ah, menangkeun heula. Tadi euy, urang keur parusing. Pusing ah. Hah? Pusing lieur euy. Geus diukur ayo urang ngumpul. Parusing kunaon man? Sok caritakeun, cuman urang bisa ngabantuan. Kieu ye. Kan babaturan urang teh ieu diguna-guna. Urang teh neangan dukun, mun teu kiai. Can kapanggih wae ayeuna ge. Tapi eta mah ting diguna-guna ting henteu. Da urang ngajalan hungkul eta ge. Lumayan euy ti duiteun ieu mah. Nah, urang bawa ide mah. Kumaha? Urang rek jadi dukuna. Hah, nu balik. Asli asal nu kina lancar we. Kieu nu kitu mah. Geus gampang, ayo. Hayu. Man. Pul, ayo Pul. Yuk. Kumaha dukun teh man? Aya eueuh. Aya aman kalem we. Tapi wayahna syaratna kudu ieu. Naon syaratna? Jam 12 peuting. Jam 12 peuting. Heeh. Bisa lah urang kabur. Kudu make baju rapi. Baju rapi. Heeh. Naon deui? Jeung ieu ye. Nah, ieu teh sarange. Eh, lain. Naon? Hah? Oh, Amplop. Amplopna. Heeh. Siap aya. Siap. Yang buat tabungan lah, heuh. Juga tuh mana geura siap-siap heula. Oh, atuh lah siap-siap lah, oh. Heeh. Cek di itu weh, urang aya di tempat itu na. Di mana tempatna? Ke diberi alamatna ku urang. Oke, oh. Di baju Oh. heula. Lanjut, oh. Heeh. Memang. Ayo. Be. Be. Oh, iya dia dia. Aisyah keur naonan. Geus gampang nyaho kieu jeung urang aya. Lanjut, lanjut, lanjut. Terus aing kita jadi naon ayeuna? Terus ayeuna aing jadi naon beda dieu? Asisten aing pura-pura geus yuk yuk. Aya eueuh nu kieu na. Gampang eta mah. Aing dieu heula aing ah. Aing terus make naon? Iya, pakai ieu we. Ah, bener cocok euy jadi asisten. Geus ayo yuk yuk. Man, bener deh tempatnya. Aing geus rapi encan, geus rapi ayo. Punten, punten ah. Mangga mangga mangga. Nya, pergi naon? Bade ka Mbah. Nya mau dia. Muhun bade ka Mbah. Oh. Rencana dia. Kunaon ya? Ieu diguna-guna cigana teh. Oh, gitu aja tuh, terang. Nya ayo. Terus we ka si Mbah we. Punten, Mbah. Ayo pada berobat. Nya, lebet ka lebet. Oh ya, lebet ka lebet. Eh, mangga Jang. Tadi ada lebet ka lebet ka lebet. Bah, Ayo bah rencana teh. Oh, besok Jang ceritakeun panyawatna kunaon diguna-guna apa kumaha. Jadi kieu bah. Abdi teh unggal ameng sok bayang wae wacana. Bisa. Disebut ngimpi dalam ngimpi abdi ge sadar. Di sawah, di bumi, kabawa ngimpi. Tah kumaha Bah cara ngacagerkeun? Kira-kira abah yang ada apa? Padahal ieu mah padahal. Kunaon Bah, kunaon Bah? Padahal ieu. Duh. Panyawatna ieu mah gede ya mah. Cicing jang urang gawean ieu mah. Anu di kaler, anu di kidul sok. Hadir. Hadir, anjing. Berat. Kunaon Bah? Berat jam. Kunaon? Tidak boleh abah yang ngesuk. Sok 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 sok. Nah, berubah. Jadi saurang mulang kawis teh hayang cager jangan diudag-udag. Sok jang buka baju aja. Buka baju Bah. Nah, buka baju. Mas tuturkeun wae lah. Gerak-gerak. Sok ah, buruan ah. Ya Bah. Siap. Ujang ada kang, ujang dulu aja. Pokoknya naon Bah? Sok ah, ada apa enggak? Bah mau kunaon itu bener. Ya, murang kali hayang cager. Ujang. Aduh Bah nyeri Bah. Ujang, cager sebenarnya. Nyeri Bah, aduh Bah, nyeri Bah. Aduh. Cicing, cicing, jang, cicing, jang. Bah, nyeri Bah. Kamu di sini. Ujang, balik jalan cager. Ujang. Naon Bah ieu Bah? Oke, eta jam 12 peuting. Eta aku kulilingkeun ka imahna. Ka anu dipikirkeun ku Ujang. Bari nyanyi, bari Nyanyi naon, bari Bah? gel. Nyanyi naon? Donald bebek. Ini mah kumaha? Terserah Ujang, 3 kali. Nyanyi atuh Bah. Itu Bah bari we nya. Ya. Itu Bah. Teu kedah aya kabaturan kan teu kedah. Sering jang, oh pasien deui ka dieu. Nya Bah. Ayo, Bah. Ayo. Eh Bah. Ayo, Bah. Ayo nya, ini tereh cager. Oh Bah. Eh, pain Bah. Yes, berhasil be. Kumaha bisnis teh aman teh ya? Tuh, lumayan, kuno eta mah. Oh, mantap. Sing sering-sering oh, ajakan urang. Oh, punten ya, ka sadayana, ieu mah dudukunan ieu mah cuman hiburan. Eh, sia goblok dan naonan. Geus, Oh, geus. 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 Punten ya ka sadayana. Tong ditiru ieu mah cuma heureuy berak nya. Oke. Cuma hiburan buat maraneh. Jangan lupa di channel ini Like, comment, and subscribe. Baraya CRD. Mantap. Tunggu konten berikutnya. Stay terus.